Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar anak-anak? Semoga kalian semua selalu sehat. Anak-anak, sebentar lagi kita akan melaksanakan penilaian tengah semester genap. Oleh sebab itu, mari kita belajar. Ibu hari ini akan membahas tentang latihan ulangan yang tahun lalu untuk sebagai bahan perbandingan. Mari kita semuanya belajar langsung aja ya. Pada ulangan ini ada wacana, ibu baca, diperhatikan baik-baik anak-anak. Khasiat alpukat, hidup tentu apal karena buah alpukat. Wangunana lonyo tur warnana hejo. Buah alpukat teh diarah dagingna, sok dijieun jus. Diasupkeun kana blender, dicampuran cai gula, jeung susu coklat kental. Ari geus kitu mah jus alpukat tuluy diinum. Buah alpukat matak sehat karena kulit jeung padaharan. Malah sok dipake lulur awak atawa body lotion. Cenah mah kulit jadi lemes. Alpukat oge bisa dipake kuramas atawa krim bat. Bisa nyageurkeun rambut garing, mulobat teuing dicet. Buah alpukat oge bisa naikkeun berat awak. Ngubaran anu kacanduan rokok. Sabab nikotin dina jero awak bisa dikaluarkeun ku ngadahar buah alpukat. Alpukat ngandung vitamin A, B, C, jeung E. Alus keur ngalancarkeun jalan getih. Malah bisa nurunkeun resiko stroke jeung serangan jantung. Alpukat teh asalna ti Amerika Tengah, utamana di daerah Meksiko, Peru jeung Venezuela. Alpukat nyebar ka sakuliah dunya nepi ka Asia Tenggara kaasup Indonesia. Mari kita lanjutkan untuk menjawab pertanyaan di bawah ini berdasarkan bacaan ya anak-anak. Pilihlah A, B, C atau D. Nomor hiji, bagian buah alpukat anu bisa dimanfaatkeun ku urang nyaeta A, cangkangna. B, dagingna. C, sikina. D, dauna. Jawabannya nyaeta dagingna. Nomor 2, dihandap ieu kandungan vitamin anu aya dina buah alpukat iwal. Kalau ada kata-kata iwal artinya kecuali. Yang salah ya anak-anak ya. A, vitamin A. B, vitamin B. C, vitamin C. D, vitamin D. Iwal, vitamin D. Nomor 3, buah alpukat asalna ti Amerika Tengah. Walamun buah alpukat nyaeta A, bulet. B, panjang. C, lonyon. D, pasagi. Ayo, lonyon. Nomor 5, khasiat buah alpukat pikeun kulit nyaeta supaya kulit jadi lemas, halus ya, lemas itu namanya. Ya, sekarang nomor 6, dihandap ieu nu kaasup daun kumis ucing. Bahasa Indonesianya kumis kucing ya anak-anak ya. Di sini ada gambar, ada 4 gambar yang termasuk ke dalam kumis kucing. Nyaeta C. Nomor 7, pucuk daun jambu batu sok dipake ubar pikeun mencret. Mari kita lanjutkan untuk berikutnya. Ada wacana. Judulnya wortel. Dengarkan baik-baik anak-anak. Wortel gunana pikeun nambahan butir darah merah. Kacida hadena pikeun nyageurkeun kasakit koneng atau liver. Lamun di sop, wortel bisa nyageurkeun kasakit padaharan jeung kabebeng. Wortel oge bisa dipake pikeun nyageurkeun kasakit mata. Minum jus wortel setengah gelas bisa ngajaga awak urang tina muriang. Salesma jeung bronkitis. Tapi kudu hati-hati tong loba teuing nginumna lantaran aya balukarna, mata karacunan. Jawaban nomor 8 sampai 10 berdasarkan bacaan di atas ya. Nomor 8, nu kaasup kagunaan wortel pikeun awak urang nyaeta bisa nyageurkeun naon tadi? Kasakit mata. Nomor 9, jus wortel bisa ngajaga awak urang tina muriang, salesma, jeung bronkitis. 10, lamun minum jus wortel loba teuing balukarna mata karacunan.
11 dihandap ieu nu kaasup kana istilah bebetian nyaeta sampe, kentang, jeung bangkuang. Kita lanjutkan berikutnya. Dari mulai nomor 12 sampai 15, perhatikan puisi di bawah ini. Judulna Alam Padesaan. Endah alam padesaan, estu lain pupulasan. Diriung ku gunung-gunung, dikuriling ku pasir-pasir. Kidul kulon, kaler wetan, plung-plong mata kuas katenjona. Bait nu kadua, endah alam padesaan, upluk aplak pasawahan. Leuweung hejo ku tatangkalan. Arula arile wahangan, ngocor pencai canembrang herang. Endah alam padesaan, tanahna subur tatanen makmur. Rohmat ti Gusti nu Maha Ghafur, sangkan makhlukna daek tafakur. Endah alam padesaan, wajib diraksa jeung diriksa. Ulah diruksak diguna sika, keur sampeureun anak incu jaga. Nomor 12, dengarkan baik-baik ya. Nomor 12. Sajak alam padesaan aya titik-titik bait. 1, 2, 3, 4. Aya 4 bait. Nomor 13, dina sajak alam padesaan jumlah baris dina bait katilu sarua jeung jumlah baris dina bait ka baris bait katilu aya 1, 2, 3, 4. Aya 4 baris atau 4 padalisan. Sarua jeung bait ka 4. Sabab bait ka 4 oge aya 4 padalisan. 1, 2, 3, 4. Nomor 14, jumlah engang atau suku kata dina bait ka hiji, baris ka hiji nya eta. Bait ka hiji, baris ka hiji, baris pertama. Endah alam padesaan aya 8 engang atau 8 suku kata. Nomor 15, dina bait ka 4, bait terakhir berarti. Dina bait ka 4 sajak alam padesaan kawajiban urang nyaeta kudu titik-titik. Dina bait ka 4. Kudu ngaraksa jeung ngariksa. Nomor 16. Padesaan kecap asalna tina. Kecap asal artinya asal kata ya. Padesaan kecap asalna tina desa. Nomor 17. Kecap dihandap nu ngandung rarangken tukang an. Ya, imbuhan an di belakang. Nyata bacaan. Sabab bacaan asal kecapnya tina baca ditambah rarangken tukang an jadi bacaan. Nomor 18. Dihandap ieu nu teu kaasup kecap istilah geografi. Nyata berarti yang bukan ya. A. Pemandangan, B. Wahangan, C. Lamping, D. Lembur. Yang tidak termasuk dari istilah geografi adalah A. Pemandangan. Yang tiga itu semua masuk ke istilah geografi. Nomor 19 atau 18, ulah diruksak diguna sika. Kecap diguna sika sarua hartina jeung diganggu ya anak-anak ya. Nomor 20, kecap-kecap dihandap ieu nu ngandung rarangken tukang na. Kalau tadi maan ya sekarang na. Nya eta. A. Adi gering parna. B. Baju dina, baju dina lomari. C. Bayu meuli calana. D. Manuk buluna alus. Nu bener nya eta manuk buluna alus, buluna. Asal kecapnya tina bulu, make rarangken na jadi buluna ya, jadi bagian D. Mari kita lanjutkan ke bagian 2. Eusian titik-titik dihandap ieu sing merenah. Nomor 1. Buah cangkudu biasa disebut si noni ya. Jangan lupa si noni. Nomor 22. Tutuhan manehe jong emplok. Dina kalimah di luhur nu kaasup kana kecap kaayaan, kecap sifat ya. Tutuhan maneh hejo ngemploh nu kaasup kana kecap kaayaan nyaeta hejo. 23. Daun jawer kotok bisa dipake ubar buat apa? Raheut atawa apa? Apalagi borok raheut atawa borok luka ya nana ya, luka.
24, nuka asup karena ubar tradisional di antara nayo apa? Ubar tradisional itu artinya obat tradisional. 1, cangkudu. 2, seruh, jawer kotok, pucuk daun jambu batu, jeng rea-rea deui. Masih ada yang lain ya. 25, nuka asup bubuahan. Contohnya yo bubuahan pasti anak-anak semua tahu ya. Yo, jambu, apel, mangga, salak. Wah, banyak pokoknya anak-anak pasti tahu semua ya. Nomor 26. Kecap asal. Sarua artinya jeung kecap asal sama dengan kata dasar atau asal kecap ya. 27. Mun boga barang kudu diriksa ngarah awet. Diriksa sarua artinya jeung dijaga. 28. Jumlah suku kata dina tiap-tiap baris disebut titik-titik. Kan satu baris itu ada beberapa suku kata ya. Atau engang. Nah, itu disebutnya apa, Nana? Disebutnya guru wilangan. Biasanya dina pupuh. Guru wilangan. Nah, sekarang nomor 29. Bapak nuju piknik ke basisir Laut Pangandaran. Basisir artinya apa, Nana? Pantai atau wates antara darat jeung laut. Ya. Nomor 30, Indonesia lemah cai kuring. Lemah cai artinya apa, Nana? Lemah cai sarua artinya jeung tanah air atau daerah tempat urang dilahirkeun. Nana, mari kita lanjutkan kepada bagian 3. Gak ya, bagian esai ya. Tiga we soal-soal dihandap ieu saluyuk jeung parentahna. Nomor 31 atau nomor 31. Tuliskeun tilu rupa ngaran ubar tradisional nu aya di sabudeureun hideup, artina nu aya di sekeliling kita ya. Yaitu tiga aja ya, tiga. Yaitu 1 seureuh, 2 daun jambu batu, 3 daun salam. Masih banyak lagi boleh yang lainnya ya. Nomor 32. Jieun ku hidep tilu kalimah make kecap ngaran bubuahan. Ya, misalnya ya, misalnya 1 abdi meser buah apel. Terus terserah kamu deh, yang penting pake kecap bubuahan. Bapak nuju ngalah salah. Atau ada lagi satu lagi abdi nuju meser cau. Udah ya, gitu ya. Boleh yang lain bebas. Nah, sekarang nomor 33. Tuliskan tilu khasiatina buah cangkudu. Ya, pertama, ubar darah tinggi. 2. Ubar kasakit gula. 3. Ngelancarkan pencernaan. Terus aya deui nyegah kanker. Ya, boleh pilih. Yang penting ada 3. Nah, sekarang untuk nomor 34 ada puisi satu bait. Ibu bacakan dulu puisinya ya. Masih dari yang tadi, alam padesaan. Endah alam padesaan, upluk aplak pasawahan, leuweung hejo ku tatangkalan, arula ari leuwahangan, ngocorkeun cai canembrang herang. Satu bait aja ya. Nah, nomor 34, kumaha kaayaan alam padesaan nurutkeun sajak di luhur. Ya. Jawabannya ya eta, sawahnya lega, leuweungna hejo, walungana ngocor, caina herang. Nomor 35, terakhir anak-anak. Tuliskeun ku hidep tilu kecap anu kaasup istilah geografi. Ya, 1 walungan, lamping, muara, gunung. Ya, boleh. Itu ya anak-anak, semuanya sudah dikerjakan sampai nomor terakhir, nomor 35. Ya, mudah-mudahan dapat bermanfaat. Jangan lupa belajar dengan semangat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.